Ini parah nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, si Uwa nyantai we tuh. Nyantai we, wa macep. Kan eta pemandangan wa nya, aduh, sore-sore kieu teh mantap ya mah, aduh. Nyantai. Balik-balikeun di imah wa ieu. Di imah mah sok inget kana sembako lah rudet. Inget kana sembako, ada sembako ayeuna atuh makin hari teh makin naik ya wa. Mararahal ih. Pasti. Yang ai bagi Uwa mah teu susah, Cep. Teu susah nya. Teu pangaruh sembako naik ya Uwa mah. Yo Uwa teh. Rek nyaritakeun yeuh nya. Uwa teh keur sare, Cep. Nalur kasur sare teh. Ya eta teh. Penting kamari. Isuk beureun. Heeh. Pas hudang teh, Cep. Eta Uwa mah luas sama tah. Luas ya sama. Nah, itu lalangit teh ada kieu kana beungeut. Pan Uwa teh sare teh di handap mana kasur teh. Eta lalangit ada kana beungeut. Heeh. Kunaon nya? Heeh, nyata Uwa teh panasaran ye. Ditempoan ku Uwa teh ka handap. Eta Uwa meuni luas sing horeng eta naon ngaranna teh, Cep, disebutna teh supa. Supa. Heeh, ngajurung kunung di handapeun kasur. Eta supa ngajurung kunung kana kasur. Kana kasur nepi ka ada kana langit Uwa oge beungeut teh. Eta meureun apa supa suung, supa suung. Bayangkeun sok ku Acep gedena segede kumaha. Uwa mah kesang. Uwa mah najan sembakona naik teh ngadaharan supa we eta mah sabulan teh. Wareg. Eta supa teh sabulaneun. Sabulaneun. Uwa ngadaharan supa eta bosen geus ngarasa beureuk eta ngadaharan supa. Guys, coba guys asup logika teh guys. Eta cenah aya supa guys. Kabayang meureunnya eta supana sagede kumaha eta kuat gajurung kunung kana kasur gitu. Coba sekalian guys ya. Eta ge wa hari basa Uwa geuningan ngabagi lele. Eta lele ti mana deui tah? Tah eta mah kieu caritana teh, Cep. Pan imah Uwa teh ning apa meureun imah Uwa nya. Digigireunna teh deket dapur Uwa teh teh gonggo. Heeh, gonggo, gonggo ti susukan, gonggo ti susukan, heuh, aliran ti susukan. Uwa teh keur ngadaweung we didenge-denge teh. Ieu teh asa cing cepak kieu. Nah, ieu teh. Heeh. Beuki dieu teh beuki loba kan teh. Heeh. Kumaha lah nu loba mah rame. Da panasaran eta Uwa teh. Didik we Uwa teh moal tempat dapur, jeung ka pipir da deket pisan, dapur pisan si gonggo eta teh. Dideukeutan ku Uwa teh ditoong. Astagfirullahaladzim. Sing horeng teh eta Cep, lele, Cep. Lele dina gonggo. Lele eta kuat kau. Ya ngaeur lah gongge nyaeur kumaha meureun nyaeur. Astagfirullahaladzim. Ayam meureun eta saking tareun leuwih mah. Matak Uwa teh aduh. Unggal poe teh mais lele. Wow. Goreng lele. Pecel lah pokona sagala ning diasakan we lele. Da teu beak-beak. Ah, digeroan we tetangga teh ku Uwa teh. Beusi harayang lele dibagikeun eta mah. Mahi eta mah sadesa ge komo sakampung lah. Guys, aya lele cenah guys ieu. Dina gonggo eta kuat nyaeur. Kuat hampir sadesaeun cenah guys, percaya teu guys tah.